Perkenalkan nama Abi Rizky Arif Maulana sareng rencangan Abi Pembahasan Sadpadila badai ngawawancara seputar komputer, pengalaman hidup jeung jaringan ka rencangan Abi tepangkeun. Nami Abi Muhammad Hanif Abdillah di Sekolah SMKN 11 Bandung, jurusan Teknik Komputer Jaringan. Ini kira sih Hanif teh hoyong anu komputer. Abi mah minat kanu seputar komputer jeung karena itu teh sebenarnya mah geus dileuleut keneh. Dileuleut keneh teh geus punya laptop jeung karena itu. Nya resep we alasan khusus nama mimiti nama sih nampoa nyawa itu karena itu Abi teh tertarik. Jadi Abi teh mau mulai itu nyatanya ke seputar eta teh. Nah kan geus komputer tah, kan kajaringan. Kenapa? Naon hayang kajaringan. Mengikuti nama Abi ge rada pusing bade milih ka pemrograman atau ka teknik komputer jaringan. Kan lamun Abi mah nya hoyong nate anu rada ngepres gitu. Gawe nate ngulik lah. Kan lamun pemrograman banyak gabut gitu nya. Ieu di hareupeun meja gitu. Lamun TKJ mah kan kadang pasti kanu tower bisa, kanu server bisa, konsultan komputer bisa, jadi network operation control bisa, jadi gimana kan? Nah, lamun contoh alat-alat jaringan itu yang fungsinya naon? Paling alat anu paling dasar nama switch jeung router. Switch teh yang ngatur si arah internet di server diarahkeun ka komputer. Fungsi router teh komputer di switch ka komputer. Tak fungsi router anu ngatur lalu lintas data internet nah. Dalam lagu bagian komputer anu paling penting bisa yang internet anu paling pentingnya berarti NIC network interface card. Nah eta teh langkat lamun teu aya eta kan teh si kabelana rek dicolkeun ka mana. Nah lamun pengalaman hidup pernah bisnis gitu. Lamun pengalaman hidup bisnis mah kan saran aja pas SMP jualan voucher kuota bari loba utang muka wahana balon di Pemkot sukses lah eta mah nya sarada sebeur kanu perjuangan tukang servis motor, mesin cuci, kompor karena itu. Nah, terus ya. Lamun Abi nanya soal komputer deui bae. Lamun CPU lamun CPU teh kan Central Processing Unit. Sebenarnya mah CPU teh kasusna teh di prosesor. Nah, prosesor teh merupakan otak di komputerna. Tugas nanti ngelakukan perhitungan di komputer, dia ngatur input output data di komputer, ngatur control unit objek ini. Terus tanya, terima kasih.